melele dianggap pala, dianggap mah bakar cinti, rek orang silih, orang silih beli hati. Kadong doma, kadong dong amis cahina, kadong dong amis cahina malak cikura sisi gawir, malak cikura sisi gawir. Abong abong, abong abong kanuhina, abong abong kanuhina, pahajat mida melai lantara. Halo. Wayahna bagian urang mancen tugas pakaulannya pakaulan jeung kuda ongkoh mohon kajong emploh daun kangkung diical ka kota Bandung mohon eta Gusti Allah Maha Agung kurang wajib dipunjung. Ciri khas Bodor Majalengka ucar hidung nah. Ayeuna kajampa ngadeui saterusna kumaha eta kapungkur baturay tineung Mang Ecengnya ayeuna patepang deui hayang teuing ada angeun kacang angeun kacang angeun kacang Mang Cenge make pecin ngarti eta hayang segera datang datang mati aja ulin bagian wing nah eta hayang teuing angeun kacang maneh deui angeun kacang make oncom di oncom maneh eta hayang teuing segera datang geus datang mati aja nonton wing nah ceng eta hayang teuing angin kacang kayak uing angin kacang make tai kotok ini eta hayang teuing tegera datang geus datang mah arek digatok uing na eta hayang teuing eceng angin kacang uing ngawi angin kacang make sound system eta hayang teuing tegera datang geus datang bawa kamacem eta hayang teuing angin kacang wing ngawi angin kacang make giribing eta hayang teuing geura datang geus datang mah rek paragon kajuri wing neceng eta hayang teuing angin kacang wing ngawi kacang make kuda renggong eta hayang datang mah arek dibopong eta hayang teuing angin kacang sok terus sok sok angin kacang make korsi sok terus sok hayang teuing sok seepkeun ka sep segera datang sok seepkeun datang mah arek dibawa ka polisi aduh meni raosnya hayang teuing siapa mani teung hargaan pisan ka batur hayang teuing sok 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 terus ditampilin yo sing boga ka era mani teu ku bapa hajat era na kapan teh ditute bareng jeung aing mani digawe duaan kakara gerek ngab uing ngawi dipiheulaan deui
hawak nu kitu teh hirup teh. Lain hawak bakat kuring teh itu meni asa semangat, asa ngimpi. Asa ngimpi kena kumaha maneh teh? Asa ngimpi tahun 80-an urang teh baheula jaman Pak Inta adieu. Ke dalang Inta. Ke dalang Inta. Aduh, nembe pendak deui sareng urang maneh teh. Leuwih kujang. Hah? Leuwih kujang lain. Tetelar. Mana bisa kena nyebut tetelar? Nya bisa tetelar. Embu ka aing teh ngahina baca teh. Yap, pada aing obo untuan. Bisa kene heueuh sakitu ego. Alhamdulillah urang teh masih kene panjang umur. Alhamdulillah dibere sehat badan. Sehat badan. Jasmani itunya. Jasmani. Naon? Jasmani. Siapa mana ampun lain ieu teh. Bodor geus araruweuh. Heueuh geus aweuh di parurut. Itu kolotna teh maneh jeung puring. Hay aing katempona kolot kitu. Maneh teh geus kolot geus aki-aki huntu geus eueuhan sia teh. Rupa, rupana. Rupana geus kolot. Ya rupanya umur teh sia teh geus peot jurig. Meureun katempona teh kolot meureun nya. Katempona oge sia teh geus peot kolot, tereh maot. Jigana. Jigana teh kolot meureun. Atuh jiga ku geus sia teh geus kolot aki-aki. Saha? Maneh aing mah huntu ge belum tumbuh ge lo teh. Ieu teh masa pertumbuhan anak deh teh. Gelo ieu teh di Bapak Ajid leng. Hah? Bapak Ajid. Ya Pak Ajid teh ngawin. Hah? Kawinan. Ih, Pak Ajid kawinan. Ya. Putrana ieu teh saha? Putrana Pak Ajid nikah. Si Ajidna. Ih. Putrana Pak Ajid monyet pitak. Aduh, ampun ya, mana mah monyet ongkos pitak ongkos ya. Hewa mana lain mah ye. Doakeun ku urang Pak Ajid teh. Ih. Murang kalih na, ay murang kalih teh naon? Murang kalih teh budak na, anak na, cete. Oh, Pak Haji teh anakan. Aduh. Ibu na nu anakan mah ibu na. Kawinan. Kawinan jeung Pak Haji boga budak. Pak Haji na. Ayeuna teh dikawinkeun, cete. Pak Haji na teh. Budak na, aduh, ampun maneh. Oh. Cok doakeun ku urang, mudah-mudahan saparantos didahupkeun teh. Dina nggoningan basa gara rumah tanggana sing kenging kabagjaan sing kenging ridho ti Allah sing janten pasangan anu mawadah warohmah pasangan anak sukina saha nya panganten oh anak Pak Haji teh si Sakinah ngaranna pasangan anu mawadah warohmah pasangan anu sakinah pangantenna teh nya cekolot baheula mah yeuh kacai jadi saleuwi kadarat barareng sadarat salogat kacai barareng susuci kadarat barareng so barareng so sombong sholat oh. Mana sok sholat gitu nya sok mana teh aing mah orang Islam dah siapa mana teh agama nako ge katilok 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 lain katilok katolik meureun katolik nah katolik cek aing katilok jadi sila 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 salah ha? Salah nah salah cek aing sila nyiru maneh meureun nyeri ha nyeri nah nyeri cek aing nyiru maneh kudu sintuk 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 suntik ha? Suntik naon suntik cek aing sintuk piheulaan ku aing heula karasa meureun pak derek-deknya nya rada lieur sakedik. Heh, eta kumaha Pak Ajid ka maneh ngebel? Hah? Pangna ka dieu nyaho. Henteu. Dibejaan ku saha maneh? Mang Omo. Kumaha Mang Omo? Kumaha cek Mang Omo ka maneh? Mang Omo. Heuh, kumaha cen? Bah, Abah ka maneh teh nyebutna teh? Abah bae ka aing teh. Bah, wayana keisukan cen. Terus upacara adat teh kana teh ngabodor. Heeh. Ah kitu. Heuh, di dulur cen. Ngomong nete. Di dulur. Cek Mang Omo teh. Cek Mang Omo teh. Eta pangna nyebut dulur pedah kumaha? Ngarasa eutik buruhna. Dimurahkeun keur mabodor eueuh deui. Ampun. Sama. Aing mah kajenteng ku beas oge lah ieu mah. Hay kitu butuh beas mah. Kahaneng nya perlu eta mah. Ngilu heula ngelar maneh jeung Pak Haji de boga panggung teh. Aing jadi kuda renggong.
Eh, engke di mana murang kalina anu tos didahukeun teh kagungan putra? Sing janten putra anu soleh tur solehah. Engke teh. Nyaeuh hayang maneh boga budak anu soleh. Setiap kolot kabeh oge hayang boga budak anu soleh. Carana? Lamun urang hayang boga budak anu soleh, mm-hmm. Budak ulang urang mah sing ulin jeung si soleh. Ampun, budak anu soleh teh budak anu tumut ka ibu sareng ramana. Kenapa? Carana saruana jeung anak kuring. Ay anak mana kumaha kitu? Ay anak kuring mah matak ngaranan budak teh ulah padu beletuk bae. Oh, beletuk. Aran kuring mah anak kuring mah si Iman tuh. Oh, si matak kabuka ka kolot teh tahu acara aturanana. Sok. Aing hayang seureu nempo. Asia nempo seureu banget aing. Padahna banget aing kitu. Eta masalah bibir jeung letak aing mah. Pabeulit sih. Da aing mah senyumna alus tuh. Coba senyum aing mimin tempo geura. Nya sia teh kaos api une. Deuing da anakna aing. Aing ngapadu hirup bae lah. Ka hiburan ah nya. Kurang kakawihan teh. Laguna luyu kenter loba budak. Engkena teh urang teh asup di ka YouTube meureunnya. Urang teh boga dikenal nama dikenal urang teh dina YouTube. Ku akibat loba YouTube urang eueuh panggung teh. Lalajo teh ngan dina YouTube. Anu beungharna mah eta YouTuber. Kajeun urang seutik gedena urang teh. Ibadah kanu YouTuber. Kulantaran di dina eta loba juri kejo tuh. Mana? Eta budak. Ngece ka budak. Oh. Lain sih. Nawar lagu ieu mah. Asugan teh pahajat tek mereng. Pahajat mah tara mere wayah kieu sia teh. Jam sabaraha maneh? Jam 2 kitu. Tara. Jam setengah 3. Tara. Jam 3. Tara. Jam sabaraha mayar? Nya tara betar. Saha hibur eta heuna lah. Urang gawe lagu dangdut cing. Ya oke. Heh. Cicing gue cai laguna kalangkang kumaha ye laguna panek kalangkang mah nya mungguhi dina impenan colok ikhlas itu arek minum ae heeh engke heula cocolok lagu nakalangkang rumpakana rek diganti ku kuring. Kumaha? Ngawihna duaan jeung maneh. Duet. Oh, lagu duaan teh. Lamun samangsa-mangsa nyanyina dua eta duaan teh duet. Oh, lamun sorangan solo. Duaan mah duet. Lamun tiluan nyanyina nyaluet. Lamun opatan patwet. Lamun limaan mawet. Lamun lobaan nyanyi pajewet-jewet moal balik. Aus, enggak, enggak minum, enggak, nepi gitu. Ngece baik kainnya. Lamun cekuring teh ya. Muningal, ta mobil sedan tuh. Kena kumaneh di tema. Aduh, ku hayang numpakan. Iyalah, sok pisan teh. Kuma, hok. Aduh, ku hayang numpakan. Aduh, ku hayang numpakan. Aduh, ku hayang numpakan. Bisa. Sok. Aduh, ku hayang numpakan. Mana emang beli pales gitu. Aduh, ku hayang numpakan. Oh, make. Gara leuleuh. Heeh, sok. Aduh. Gitu. Gelok, santai ka bener, sok. Aduh, sok. Ini sok ka mana teh? Aduh. Oh, da mana mah beda biwirna nya. Ai biwir aing kumaha kitu mana? Itu mani pabeulit bener jeung letah. Kajen. Mana mak, kena kesemuh. Wa sing sabar hirup menye wa. Innallaha ma'asobirin. Eta.
Nah, innallaha ma'asobirin. Tong jeung sobirin lo babayareun. Tanya pang teh sakola mah kieu bodoh jelema teh. Saloka. Lah saloka saloka sakola kitu. Saloka. Dinaon sakola na mani? SD. SD. Tana kasemep SMP. Kana kasema. Sema-sema SMA. Matak aja jelema teh kudu nyakola. Kudu akur jeung dulur, kudu akur jeung tatangga. Lamun teu akur jeung tatangga teh goreng kasebutna. Engkena teh. Engkena ayeuna oge jeung tatangga mah ya disebut dulur anu deket. Lamun aya kitu kita jeung tatangga heula. Kajenting mana boga dulur cenah kapten non jenderal di sini Jakarta. Yeuh kahuruan imah mah tetep tatangga heula sia teh. Ulah sok loba tingece. Aya kahuruan imah ku tatangga sia mah. Nyaheuh dibantuan ku tatangga. Ngaduruk imah ku tetep ku sorangan oge jeujeuh. Aya ngaduruk imah kudu ngemantuan ka tatangga lain ngaduruk lamun kahuruan monyet pitak kahuruan teh moal lain ku tatangga ku sorangan oge jeujeuh ngaduruk imah mah ye mah ngabantuan mareman ai mareman palain ku tatangga ku cai nya heueuh tapi lamun cai oge teh dibawa ku tatangga mah moal datang aya hujan sia teh hese jom geus sok nyawi teh gawe heula ya muningan da mobil sedan sedan sok buru tema eta naonna kumaha ni tema aduh muningan ada mobil sedan asik ngana buru eta naonna ai maneh naon sia marek nyiksa sungut aing tembalan tembalan bae engke geus sumah tembalan nah aduh manehna teh kumaha aduh sakali deui sakali deui aduh sakali deui aduh ngebos aing keur mah usum corona sia teh jaga jarak tong deket-deket teh aing mah sehat teh tah sehat komo geus eueuh huntuan corona anu marek mengpet di dieu teh anggo pamajikan aing ge terang ngece sia teh aing mah geus sakieu bae jaga jarak. Lah mana dedenya weng di dia? Ai heueuh nya aing sok jaga jarak. Jaga jarak. Amun sare jeung pamajikan teh mah sagia rokrak 2 meter. Lamun hayang teh koer rek aing teh. Hey hey hey. Siapa ayeuna mah tukang sate ge jaga jarak? Nyaup aranggang. Mangga manggang teh di dieu. Di dieu. Pameuleuman teh sagede yeuh teh. Sok aing ampun sia mah. Ai teh cocok ka tukang sate nya. Nyaho jaga jarak. Tukang sate. Muningan da mobil sedan. Aduh. Kelak kelak hop hop hop. Ilik. Tuh. Anu ngalatih. Ibu hajat nyaos. Encan bu hajat. Bau bau hajat yang bapak hajat mata kumpulkan kumane aing mah geus loba duit mah tunggu beko ge aing digaji sok tembalan kana kumane aduh ampun sama ngadeul duit eureun ganeng perlu muningan da mobil sedan aduh sok hayang numpakan muningan da motor prima aduh sok hayang numpakan muningan sepeda simking sok hayang numpakan nanya lagu teh muningan
Nini nang karak. Aduh, sok kumpakan kumane. Aing kudu dak ka Nini siap. Lah sarua bae Nini ge teh. Tong nu bener ah, nu bener. Isin kumurang kali. Eh, hayang dibaturan ku awewe. Lagu naon? Lagu mejeng. Nu kumaha? Anu kite. Di malam Minggu paling asik kita mejeng deh. Halo, sini. Koma lagi. Di malam Minggu paling asik kita mejeng. Oh, dikerungkan. Halo. Di malam Minggu paling Neng Ika, asik kade. Kita mejeng. Artis hiji. Atuh. Eta jeung si eta. Oh, ya hiji ya ta. Ambe penari hiji artis hiji. Epa hajat can ka dieu nya. Engke sia teh. Di dieu Neng. Neng Ika ieu saranan ieu. Hah? Ika Kiki. Casui. Casui sia teh. Casui. Si Kiki. Hah? Kiki. Oh, di panggung da aing oge nyaho di panggung mah si Kiki. Di imah mah si Casui. Piminanteun aing. Dah. Aing ngomal daek boga mitoha kuas maneh. Hah? Mal daek aing mah boga mitoha kuas maneh. Nah. Sia teh sering nyeri huntu. Atuh nyeri huntu. Aing mah sok muruy lamun ngadeul sieun nyeri huntu teh. Eh aing mending hayang ngasaan nyeri huntu ceng teh. Muruy da aing mah moal kaserang. Pada mana mau huntuan. Nah, heeh. Geus mas dar. Lamun aya nu keur gegerungan teh, kunaon ceng teh? Nyeri huntu ceng wacengek. Aduh aing mah mani muruy. Ceng teh. Hayang pisan nyeri huntu. Maneh hayang nyeri huntu mah ganti huntuna geura. Huntu naon? Geus areuweuh. Huntu naon? Huntu anjing. Edih. Mah bisa babau. Enak. Di dieu Neng, Ika di dieu. Sa? Ci Ika. Sa? Rika. Ika. Ye, sugan teh si Dasmi. Ye Kiki. Engke teh lamun ceuk apih cengek teh. Aduh. Malah aing malah menika eung nampa beungeut manehna uruh yang disebut apih. Ajeun teuing mah mani ulahkeun pisan. Apih mah ye, apih mah teh apih rambo digandu. Meni ulah abong aing ngaluskeun aran teh. Geun bae. Ye lamun cek apih cengek teh. Aduh. Geuleuh aing sebel. Neng Kiki mejeng-mejeng tah. Cok cobaan. Neng Kiki mejeng-mejeng tah. Neng Ika mejeng-mejeng nah. Hebat neh. Hebat. Anu iya anu iya. Anu itu mah goreng mah kapake ku salakina. Atuh. Kun kunaha? Sok ka mana eta tadi? Neng Kiki mejeng-mejeng. Eta ngan saeutik. Iya, sok ka neng. Neng Ika mejeng. Oh, tuh. Pasti potong dari karanjang. Enggak potong. Ampun mane mah. Aduh. Eta ibu. Aduh. Oh panganten ibu. Ih, direbut di bae. Ibu Hajat teteh. Heeh. Ibu Hajat. Pa Hajat nama eueuh nya. Acan ke. Nya lamun eueuh unjam injem wayah. Emang nih. Teh. Panganten teh. Ya alon. Babadok bae dadi teh. Itu Pa Hajat teh alon tuh. Nah. Ai Pa Hajat teh pada mah heureuy euing teh. Hayangeun entong atis mah. Engke sarua telek-tek meunang. Cicing-cicing tong centil sia teh. Semangat aya telek-tek teh. Sieuk. Mimi. Mimi nang. Gah, Deng. Mimi Emi. Si Kemi baheula mah penari teh baheula urang dieu. Eueuh, geus aki-aki geus nini-nini kitu. Di malam Minggu paling asik kita mejeng. Walaupun uang di kantong tinggal secengan.
pacar sedang pulang kampung, rokok pun tinggal sepuntung. Daripada pusing-pusing, yuk kita meeting. Wacengek menjeng menjeng, neng Kiki menjeng menjeng, neng Rika menjeng menjeng. Di malam minggu paling asik kita menjeng. Walaupun uang di kantong tinggal secengan, apa cara sedang pulang kampung, rokok pun tinggal sepuntung. Daripada pusing-pusing, yuk kita mejeng. Wajeng mejeng mejeng, neng Kiki mejeng mejeng, neng Rika mejeng mejeng. Di malam minggu paling asik kita mejeng. Walaupun uang di kantong tinggal secengan, pacar sedang pulang kampung, rokok pun tinggal sepuntung. Daripada pusing-pusing, yuk kita mejeng. Wacengek mejeng-mejeng, neng Kiki mejeng-mejeng, neng Rika mejeng mejeng. Di malam minggu si opong mejeng mejeng, tuh si matana letik mejeng mejeng, si imahna kubilik mejeng. Aduh sewot. Si boga motor menang anjuk mejeng mejeng. Sewot. Si bapak kolot na burut mejeng mejeng. Itu. Si pamajikan anak buduk mejeng mejeng. Si indung kolot na paiku teluh mejeng mejeng. Itu. Si anu teu panen deh nyari sebutan. Si madang na ujung ebi mejeng mejeng. Si gede hutang mejeng mejeng. Sok terus. Si bujur namirut mejeng mejeng. Si naon deui nya? Si sok sebutan sok. Sok sebutan sok. Aing teh gitu. Si ya atuh dipikir-pikir ku aing beuki ngalun jak hirup teh. Ye ka nyeri ka peuri sarua aing oge. Boga. Jurik teh mah da manehna. Aki ku aing teh sieun ku sia moal. Awak gede oge. Da manehna. Manehna. Pepojo duit kerung-kerung bae ulah batur. Jurik teh. Hay kita aing. Masih kaselamat ka tong leungeun sita da da bari kuring tara. Sugan da kuring tina. Ngeceh bae hirup teh. Nyamoran maneh mah. Nyamoran. Lamun kira-kira teu ngeunah ka nu hate badami. Cenah. Jurik teh. Mana mah jurik lah, mana kos jurik? Sahan kos jurik? Mana wontuan? Aing kieu-kieu ge. Ye aing teh kitu gelar teh insinyur jurik. Mamanya insinyur sok kikituan sih. Eta mah latihan ge lo. Latihan nyetak bata. Nyaho. Blog teh. Ngecep ka dieu. Embung lah mana. Ka dieu. Mana mah rada teu mejengkeun leng. Lamun ka dieu heug, henteu mana irung pindah kana punduk. Sentimen mana sentimen nyaho gitu padahal ai si nang Kiki si Kiki di mejengkon si Rika di mejengkon. Nah hay incuna paulis henteu atuh incuna paulis hay ulis aap incuna RT sia teh RT Walim RT naha RT Walim geus pae nyaho udah geus pae bapak kolot maneh mah geus maneh nyanyi ya oke maneh jadi artis di ditu dipanggil aing MC nu kasep. Kasep ceuk saha sia teh mata leutik untu ompong kasep. Hay mata aing kunaha deui. Tadi huntu ayeuna mata sia teh. Ya. Tadi teh anu nanyakeun Pak Ajid. Kumaha? Ceng cenah. Naon? Hay mata si Ceng kunaha leutik?
Terus? Ku aing tarik dibejakeun ka mana ulah-ulah nyeri hatenya. Ka saha? Ka Pak Ajid. Ka Pak Ajid. Kumaha rek ngabejakeunana? Mana tong nyeri hatenya? Moal aing. Sok. Meni deg-degah. Tong sewot entong. Moal sok aing. Ku kuring teh di eta. Ya Pak Ajid ditanyakeun, mak eta teh. Ka indungna ka indung maneh. Ya. Pak Ajid ku kuring teh ditanyakeun ka indung kolotna. Ka indungna. Cing tema naon sababna mata si cengek keletik. Yuh ceng baheulana mah yang rujak cucurut. Panai cucurut mah leutiknya monyong. Kajenteng aing malah. Kajenting kieu da aing loba nu bogoheun pas maneh. Saha? Maneh pirajinan payu pan kanu. Basa. Ai itu naon nu namru di jero panto. Aing keur rubiah si eceng. Aduh. Janda pelem sih. Cak siapa? Cek. Baik hadirin sekalian, inilah TVRI Stasiun Leuwih Kujang dengan pembawa acara Kadidi Sitompul. Waduh. Pada siang ini sengaja rombongan kami gagak. Naon itu teh? Itu teh. BM. Oh. Gagak BM. Akan menampilkan sederetan artis-artis ibu kota yang sudah tidak asing lagi namanya, yang sering nongol di layar televisi juga layar kaca, terutama kaca nako. Nongol kaca nako sih teh. Kita panggil saja bintang tamu kita, Mbak Ica. Siang ngerakan ayah lempang artis dua meren gitu. Ya lempang artis mah tempokan. Hah? Tong loba omong. Naha? Ieu artis garelis teh ayeuna. Aing ke 40 tahun deui ka ditu. Mata belek kuntu ompong. Kumaha? Lempang date kieu. Ya mah hola bapa teh urang artis. Makana ditu. Teh. Ye aya lempang artis lain kitu. Tempokeun. Rarasakeun. Ye lempang artis. Tak sing areling kadeh. Udah mau panjang umur teh. Tereh kolor. Aduh. Ya, lempang artis. Aduh, meni geuleuh aing. Nah, siap. Oke hadirin, kita sambut bintang tamu kita, Mbak Ica. Aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alah. Baik hadirin. Tepercaya. Selamat siang. Tepercaya. Tepercaya. Aimana atuh tepercaya? Wanya artis leungeuna kieu seteh. Ya, ieu teh artis organ tunggal zaman ayeuna. Pangna kitu. Nembokeun geulang meunang nganjuk. Alah. Wanya artis sok nganjuk seteh. Bulan puasa mah kamari areuweuh. Corona ge. Pak gade. Saya akan buat menyumbangkan sebuah lagu yaitu Jatuh Bangun. Ya, ada deh keprok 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 keprok. Keprok. Atuh siapa teh karep goblok. Moal payu mana mah? Moal payu. Ai sugan teh bakal keprok. Moal mana mah kajenting eta ge beda. Ya, lagunya Jatuh Bangun. Ha. Nyanyi he, nyanyi ceng. Nyanyi ceng. Ceng. Asik. Nyanyi he, nyanyi. Capek aing malah. Aing mana aing tong ganti nungguan bae. Tong nu kitu kitu. Ganti laguna duh. Lantaran natu jatuh bangun temecak capek, saya akan menyumbangkan sebuah lagu yaitu Jangan Pegang Dulu. Aduh, lagu Jangan Pegang Dulu. Boleh dia mana? Wing joget cek. Nyanyi ceng. Nyanyi.
Ceng. Nyanyi ya. Ya, jangan pegang dulu. Ya sukses saya. Aduh. Aduh. Guys, ayo nama ngeceng nyanyi mamual bener. Itu. Jalaran itu ibu. Tah, aduh. Tuh, kakuring mah beda. Ayo poe naon ye. Apa? Poe naon? Hah? Poe naon ieu? Kemis ngaran ngaran C. Heeh. Harepna teu menang nyekal duit poe kemis mah. Oh, dang di samang-samangka nu aran cengek mah C meureun teh. Teu menang nyekal duit. Menang. Matak naha? Burut. Kajen lah. Sabar hate. Eta rek mere kitu. Yeh. Ngagokan ceuk aya. Moal bener sabab lagu loba. Urang drama beheul sababak. Drama kumaha? Suami yang kejam. Iya, oke. Okay. Oke, okay. Uing heula nya. Itu. Moal diolo deuh kitu. Ih, aing ngasih itih malah kabere duit meureun. Ai suami yang kejam ceritana kumaha ieu? Nya lalakina bae galak. Oh. Contona? Uing lalakina heula. Uing awewena. Pamajikan maneh? Heeh. Iya, oke. Ngijem eta Neng, tah hiji yeuh. Ai manggung jeung incu aing ngesek era. Kade aki hitutnya. Hojil babeh lah. Wage. Aing. Kos pocongnya. Caritana lalakina keur kutuk gendeng. Nyao mane kutuk gendeng. Cek urang Sumedang, cek urang dieu mah ku Kulutus meureun. Ku Gulunuk. Kamana ieu si Aswiti? Wayah kieu can datang, ha? Mane mah teu nyaho-nyaho uing keur kutuk gendeng. Kamana ieu si Aswiti? Dipikir beki ka pikir dirasa beki ka rasa. Rumah tangga aing geus 15 taun jeung si Aswiti, tapi eueuh merenak kana hatena. Lalaki datang ti sawah boro-boro aya gudeg, cai herang eueuh kalakang ngaladong. Kamari ngadenge bejak manehna ngobrol jeung tukang beca. Naon hubungana ngajeng tukang beca? Ya itu kalah kaki kituan beda. Heh, woi, woi. Ada. Nah, naon mana? Ayo erek iraha mulai. Ayo tadi tegas mulai. Ayo kita teka denge. Ya buceng-buceng. Iya, kehalangan eta. Eta coli kehalangan. Pengen teka pirang, babi. Nggak. Jilbab neng mau mangek make jilbab ka ditu teh tah ngara kapireng tah keur ku Kulutus kitu maneh datang ka dieu rek naha nya geus datang engkena teh lamun ditanya teh tas di mana maneh tas arisan gitu nya engkena teh heueuh ayeuna sok asup assalamualaikum gitu ha assalamualaikum assalamualaikum deh singkam merdu sia teh assalamualaikum waalaikumsalam Asup, erek, yeh, bade papi gitu. Aduh, aing malah kudu nyebut papi di kemana? Yang geus bae sih, teh kumaha bener nak. Asup, tas di mana mana? Hah? Tas di mana mana? Jadi itu kadi ya. Aduh, aduh, tas arisan gitu menurut teh. Oh, gitu. SFP sana. Sup. Tas di mana-mana Aswiti? Tas arisan. Arisan? Ya. Mau arisan mau ayah kita kakak datang ti isuk. Tas gawe naon mana? Tas gawe naon? Nana. Aduh. Tas gawe naon heula? Tas arisan. Heu arisan naon? Datang ka wayah kieu. Diut. Aduh. Enak. Duit. Duit. Manya datang ka wayah kieu. Kayak gitu. Duh. Ih, mani galak. Mana jadi lalakina? Ah, nu larasa. Nu larasa. Asup.
Di mana mana Siti? Habis arisan, Bapak. Arisan? Iya. Mana arisan datang ke jam 3? Hah? Tas gawe naon heula mane? Atuh mana teu percaya kan aja. Atuh percaya ku da lalaki mah ya datang ti cukul ku aya kopi tawa naon? Ya mah mane menyebuhan ge henteu. Nya ku maneh bae. Atuh kudu kitu maneh ka aing. Teh. Itu aing maneh ngalawan ka lalak. Lamun mana geus teu suka jeung aing sok sia. Cih nya enjor. Ekan di mane? Aduh nya. Geus maneh jadi lalakina. Mane lalakina? Oh. Tah, aing teu tiasa. Aing pantes jadi awewe mah nya, Wak. Dipikir-pikir beki kapikir dirasa-rasa beki karasa. Rumah tangga aing mane ngaran saha? Ngaran Windy. Rumah tangga jeung si Emeh. Geus si Emeh bae lah teu pantes. Nepi ka wayah kiwari cenah. Hehehe. Windy lah. Entong Emeh. Indungna si Wiwin, bapana si Dedi jadi Windy. Singkatan. Nah ka mana nepi ka wayah kiwari can datang keneh bae. Borora asukan nyadia. Hah? Aing teh sok ngararomong, aing teh sok celileng long. Ka mana ieu pamajikan aing? Asup maneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Permisi. Mane kawas maakong. Di mana mane? Arisan. Arisan naon? Kulawargi. Hah? Kulawargi. Arisan naon? Kulawargi. Arisan kulawargi. Mohon. Piraku arisan kulawargi datang kawaya. Akan berkumpul. Berkumpul di mana sia? Eh, hah? Atunyaan mane mah. Nyebutkeun arisan. Orang nyadiakeun sae sia tah. Eh, kemana kudu? Ulahnya aneh ceng mana geus teyang kene rumah tangga ceng aing bobodoan he ceng nyareuy atuh ah he nyareuy ya ceng nyareuy itu kami nampi dateuing mana teh tuh idit mana eh ceng ulah si eta siwa si siwa kayang kene mana rumah tangga jeung aing? Heh. Weureuy eta. Tasya. Bohongan bae ceng. Pisan katanya ngomongna sia teh. Sudah rasanya air mataku terlalu banyak sudah yang tertumpah, menangis meratapi buruk nasibku, nasib buruk seorang tunawisma. Langit bagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Langit bagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Badan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Itulah hidup
yang cengek jalan. Entah sampai kapan hidup begini. Tak gila-gila tuh yang si Ate Ece supata kuai. Air mataku terlalu banyak sudah yang tertumpah. Nangis meratapi buruk nasibku, nasib buruk seorang tunas kawisma. Langit bagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri alam. Sisa orang yang aku makan. Langit bagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan. Sisa orang yang aku makan. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Begitulah hidup yang aku jalani. Entah sampai kapan hidup begini. Erek tulus nalak aing. Aing mah duit deges boga. Ikat buka. Ikat buka. Sarung, sarung. Embung lah. Harung. So. Baju, baju. Ngusta aing mah era. Alah, sia sok. Buka. Peot, baju menang meuli aing. Nya duit nama ulahnya. Teu menang. Aing sok sia. Alon dulu. Jun. Datna. Kongkorong, kongkorong. Nang muli aing kongkorong. Nang ngiridit sete. Nang muli aing. Kayakeun. Kada pegat mahal sete. Lah, nang mentak sete aing oge nyaho. Tindi. Celana. Embung ah. Embung. Kajeun aing mah balik heula. Teu di kolor teh. Si esok buka buka embung. Era lah aing teh geus lah geus era tuh aing mana nyiksa aing teh sia mah bongka kade mah ceng abong ka anak yatim. Oh nya kumaha bae nyiksa jelema pak pan ngaranna oge suami yang kejam kudu kitu tapi ulah di bab di ieu ulah diturutan diturutan sabab anu kitu teh teu bener hade goreng oge urang teh boga pamajikan teh kanu ti heula sabab engke bahan kapangih teh jeung pamajikan anu ti heula mata kuring mah pamajikan teh cukup hiji aing nya bapak hiji bae pamajikan engke jeung nu ti heula teh aing teh bakal panggih nya nu ti heula moal maneh mah da tukang tukang kawinan bae mah ripuh aing kaje nek kawin loba bohong. Oh ngarti aing mah mimiti cerek niatan ku urang rumah tangga anu kira-kira ulah pakotrek itu kelabuh kena datang sehidup senati kitunya mapunten anu kasuhunnya ka para wargi sadaya bili aya cariosan sip kuring anu kirang bernah kanu mana nyogok cenanya
kan nyinggung kan kalbu agung cukup lumur jembarah. Ima etang pakaulan. Pakaulan. Aya pamulut lagu eta ka dieu. Anu tadi cenah hoyong dipayunkeun. Oh, tapi contohan MC kira-kira kawas at maneh. Ieu pamulut lagu Tiwa Yusuf. Tuh, A Epan, bos Hong Kong. Lagu anu dipundut istri Raspati setia. Istri Raspati, ada nyaho istri Raspati. Istri setia. Oke, sini. Ladies and gentlemen, kita sambut Mbak Rika. Alon lah, sarung era enggak. Alon dulu diacuk dulu. Terek. Aderai. Gede kene ku dosanya, Abah. Kajena. Ya Allah. Eta. Abah, oge teh nu hilap. Nah. Ai bagian neng telas geol tadi mana? Bere 15. 2 hiji 5 sebenarnya. Pak Yusuf boleh A Epan bos. HK teh Hello Kitty. Duh Gusti. Enya duh. Tergila-gila ku Ce Aswiti nya kitu nya. Aduh. Ingat bae ka Ce Aswiti urang. Ce Aswiti nama itu keur nongkrong di ditu eta. Aduh ya Allah. Ya, dadah Aa. Ai terang mah nya aki-aki ya teh duh. Hati-hati ya. Ya, mohon. Duh, boleh mangga dilanjut aja ini dari